Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papenak dari Deui Sareng Kanggun ya. Ayeuna abdi nuju di payuneun bumina Bapak Hendra Lesmana ya. Ayeuna pengurus Al-Muhtadin anu teh kaping 18 Juni 2023 bade jajab Bapak Haji Hendra Lesmana bade angkat ngalaksanakeun ibadah haji ka Mekah. Ayeuna anjeunna bade angkat dijajab dugi ka Pusdikap pangeutan Surabaya. Nah, kukituna hayu urang doakeun ku sadayana mugi perjalananna anjeunna segala kahoyongna dilancarkeun disalametkeun ku urang anu ngajajabkeunana oge mugi-mugi sing dienggal tiasa nyusul ngalaksanakeun ibadah haji atanapi ibadah umroh ka. Amin. Yuk urang tinggal urang taros Haji Hendra. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم زودكم الله التقوى وكبرد لكم ويسر لكم الخير حيثما كنتم أستودع الله دينكم وأمانتكم وأخوانكم ngajajab tikul wargi raka-rakana rencangan anak asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan rasulullah أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم زودكم الله التقوى وكبرد لكم ويسر لكم الخير حيثما كنتم أستودع الله دينكم وأمانتكم وأخوانكم Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. Allahumma inna na'udu bika an nadilla aw nudilla aw nazilla aw nuzilla aw nadlima aw nudlama aw najhala
أو يجهل علينا بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Kedik men tirakana tanapi ti nu bade angkat. Sok. Mudah-mudahan dilancarkeun di perjalananna. Selamatkeun we ka tujuan. Kawin ada inak dan haji anu mabrur mabrur. Amin. Angkat. Mohon ke jajaran pengurus Al-Muhtadin, ketua DKM, bapak Mus, kawargi-wargi, raka-raka abdi di dia, atau nuhun raka-raka di istri, atau nuhun ke Dayana. Mudah-mudahan Allah membalas segala kebaikan anak. Dihiap ogenya, diditunya, tongkat sedayananya dihiap, diajak dipanggil. Siap-siap mau berangkat nih. Bapak Hendra Lesmana mau siap-siap berangkat ke mana? Sekarang ke Surabaya. Diantar sampai situ, perwakilan dari pengurus DKM Al-Muhtadin juga mengantar. Assalamualaikum saudara. Waalaikumsalam. Ayo, Ujang. Nih, pengantar Bapak Hendra. Ya, sip. Pusdikap banyak orang yang nganter. Sampai di Pusdikap Surabaya, tempat para jamaah haji. Jajapnya duga ke mana cenah itu? Ke Dewane. Ai YouTuber-na. Ayo udah jajap tadi toge. Ka ditu ke Bekasi. Bekasi. Sampai balik ke Mekang wae. Bekasi hayo atuh. Dari Ongkosa. Banyak diliput langsung. Tadi di jam 08.00. Dede Cini. Cini ada.